mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada warga Lengo dan Karang Taruna Susunan serta Tripod Mountain yang telah ikut membantu dari awal persiapan sampai penutupan nanti. Terima kasih juga kepada media warga dan Warta Tasik yang telah ikut memeriahkan dan mempublikasikan acara di Karang Taruna Susunan ini. Terima kasih juga kepada warga Lengo yang telah membantu dari moral sampai moral. Semoga apa yang diberikan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih juga kepada Dewan Sekolah yang telah melibatkan kami dan mempercayakan ini kepada kami. Semoga kami bisa memegang teguh dan memegang amanah ini. Amin. Semoga acara hari ini berjalan dengan lancar dan apa yang telah kita simak nanti bisa bermanfaat bagi kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Cukup sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang sami-sami panjatkan puji sareng syukur Allah Subhanahu wa Ta'ala curah dilimpahkeun kajungdunan urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka keluargana para sahabatna tuh dugi ka urang sadayana anu tumut turut ka mantena dugi ka yaumul kiamat. Amin ya Allah rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, oge muda-mudi Karang Taruna. Alhamdulillah urang sadayana tos tiasa ngempariung mungkulung tina acara Maulid Nabi oge anu panginten kabubungah marun barangkali anu disakantenan kana Sumpah Pemuda panginten ku barangkali muda-mudi Karang Taruna. Puasa kitu simkuring selaku sepuh ya lembur ngatur kenuhun karena sanes kanten anu parantos ngadorong terselenggarana ieu acara yang saya cintai, adik-adik saya, teman-teman saya dari Karang Taruna Susunan yang saya banggakan. Kebetulan saya bawa tim, saya dibawa tim juga orang-orang yang dahulu pernah mengecam, pernah di dunia hitam. Perkenalkan, saya nama Asep Ugar dan saya sekarang sebagai ketua umum dari Yayasan Manasik. Tahu Ibu Manasik? Syukur kalau apa? Betul. Manasik ini adalah mantan narapidana Tasik ya, yang terlahir 2017. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya ibu-ibu nu rarepeh keneh mengawalor salam mugi-mugi sing paranjang yuswana amin. Mugi-mugi sing barokah milik rezekina tiasa marungah haji ka Mekah. Nu rarepeh wae nu teu ngawalor salam mugi-mugi sing paronok umurna. Cilaka. Assalamualaikum wa ala man ittaba'al huda wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya nu tarik teuing eta manu salam sieun pondok umur. Kenaon Bu, hujan? Innal hamdalillah usalli wa usallim ala rasulillah
أشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ولا رسول بعده أما بعد فقال تعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq. Bubukaning pehaturi kita bada salam aturkeun sembah hormat taklim ka sugri nu samirawuh pamagat jalur istri sepuh anom babakuna kapayunan para sepuh tokoh masyarakat, tokoh agama, para kiai, para ulama, para asatid, lelencer turus turunan, para pemuda karang taruna, ibu-ibu, bapak-bapak, walina, para santri marurang kali anu belajar di madrasah naon Pak Haji manawi Bani nah eta namina ge beda jeung batur. Mudah-mudahan Allah taala ngamuliakeun urang sadayana. Wong ieu acara ku panitia ngahaja digelar ngayakeun pangaosan terbuka formalna ieu acara kahiji memperingati lahirna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pembawa kabar gembira yang membangun moral dan peradaban sehingga urang sadayana sampai ayeuna mengenal mana agama hak, mana agama batin, mana jalan anu nyalametkeun urang sareng mana jalan anu nyilakakeun urang, mana jalan bagja sareng mana jalan cilaka. Ieu sadayana berkat lahir sareng diutusna junjunan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kadua pemuda karang taruna ngahaja memprakarsai ieu pangaosan dina raraga memperingati hari Sumpah Pemuda nu ka-82 na anu jatuh dina tahun ieu tanggal 28 Oktober dinten Rebo nu parantos kalangkung oge dina raraga imtihan mentonkeun putra-putri ibu bapak sadayana khususna nu aya di lingkungan KRW-an RW 10 urang langkung gampilna wae sebat ieu pangaosan teh lebih tepat judulna pengajian borongan. Jadi judulna ya paling tepat ngajina judulna borongan. Peringatan Maulid Nabi, memperingati hari Sumpah Pemuda, imtihan murid-murid madrasah diniyah, malah tambihan ku abdi syukuran wireh di kampung ieu di RW ieu numut informasi parantos lami teu aya keramaian terutama nu nyangkut kegiatan keagamaan. Mudah-mudahan Allah taala berkenan masihan anugerah ka urang sadayana memberikan hidayah, inayah sareng taufik sehingga dengan momen Sumpah Pemuda menjadi para pemuda harapan bangsa, harapan negara yang siap melanjutkan cita-cita proklamator
kemerdekaan Republik Indonesia, song-song hari esok Indonesia yang jauh lebih baik dibanding hari-hari yang telah kita lewati. Amin ya rabbal alamin. Dengan menampilkan putra-putri Bapak Ibu sadaya, satu harapan yang pasti, ingin ibu bapak semua punya anak-anak yang soleh. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak-anak yang solehah, anak-anak yang bermoral dan berakhlakul karimah, yang pandai menghargai ibu bapak dan kedua orang tuanya. Yang jauh lebih penting lagi, mudah-mudahan anak-anak kita ke depan menjadi insan-insan pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang siap membawa jalan kebenaran, terutama di masa ibu bapak telah kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, para remaja, para pemuda, kayak naros ayat suhunan teh naon itu? Oh, karang taruna namina karang taruna sasuhunan. Sasuhunan teh saimah. Satu atap. Nah, bukan tidak ada makna. Pasti ketua pemuda Karang Taruna ketika merumuskan mengambil nama-nama, bahwa nama ini adalah nama minimal hasil berpikir, hasil musyawarah, pasti akan mengandung makna yang baik. Mudah-mudahan lebih dapat menyatukan dan mempererat para pemuda Karang Taruna dan seluruh masyarakat demi bangkitnya kampung kita, kelurahan kita. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah, memang memperingati Hari Sumpah Pemuda, kalau tidak salah ayeuna Sumpah Pemuda nukas 82 lurus pantai beli lepat. Margi Sumpah Pemuda ini adalah didirikan jauh sebelum Hari Proklamasi Kemerdekaan, maka melahirkan sebuah kesepakatan, yaitu Hari Sumpah Pemuda dengan diprakarsai oleh PPPI. Silakan kalau bapak-bapak ibu lupa, baca lagi sejarah tentang adanya Hari Sumpah Pemuda. Dan ini merupakan cikal bakal persiapan menjelang menjemput Indonesia merdeka pada tanggal 17 Agustus tahun 1945. Makanya kemerdekaan Republik Indonesia dengan Sumpah Pemuda itu sebetulnya jauh usianya lebih tua pemuda ketimbang hari kemerdekaan. Indonesia merdeka nembe 75 tahun, memasuki 70 genap tahun yang akan datang. Sedangkan Hari Sumpah Pemuda hari ini sudah memasuki yang ke-92. Walaupun awalnya diprakarsai oleh Perhimpunan Pelajar Indonesia, disingkat menjadi PPPI atau P3I, Perhimpunan Pelajar Indonesia, dengan ditokohi oleh Wagerudolf Supratman, sehingga bangsa Indonesia bangga punya hari besar adalah Hari Sumpah Pemuda. Yang dirusak bukan hanya ekonominya, tetapi semua sisi. Para penjajah betul-betul merusak dan mengambil hak kemerdekaan bangsa ini. Ekonomi kita dijajah, hasil bumi Indonesia, rempah-rempah, lada, cengkeh diambil oleh para penjajah, dikirim ke negaranya, dibikin rakyat Indonesia biar miskin.
Kemudian saat itu rakyat Indonesia dilarang belajar, temenang ngaji, temenang sekolah, temenang umat Islam belajar menuntut ilmu. Dulu sebelum Indonesia merdeka, haram rakyat Indonesia mengenyam pendidikan. Temenang itu rakyat Indonesia dipaksa dimurtadkan, rakyat Indonesia dimusuhi, main tembak mati baik. Temenang anak-anak Indonesia belajar tentang ilmu agama. Lalu sejak kapan anak-anak bangsa Indonesia bisa menikmati bangku pendidikan, bisa belajar, khususnya bisa di sekolah ngaji? Bebasnya setelah Indonesia dinyatakan merdeka, dan itu tidak lepas dari dukungan para pemuda-pemuda Indonesia. Ya kunang paekang. Oh, walaupun payah tapi mal tulus ngaji naik terin segala kemana ya. Jadi sumbangsi pemuda zaman dulu itu tidak diragukan lagi. Jasa pemuda walaupun diprakarsai oleh Perhimpunan Pelajar-Pelajar Indonesia, itu jasanya luar biasa. Mungkin yang mengilhami para ulama, para kiai siap bangkit melawan para penjajah saat itu karena support dan dukungan para pemuda saat itu, sehingga menjadikan Indonesia merdeka. Jadi wajar lamun pemuda hari ini diberikan lapangan kerja, dimudahkan untuk mencari nafkah, memberi nafkah buat anak istrinya, sangat wajar. Karena 75 tahun Indonesia merdeka ini juga termasuk disupport oleh jasa-jasanya para pemuda. Alhamdulillah. Walaupun saya lahir setelah Indonesia merdeka, tapi sedikit banyak saya sering belajar dan sering diingatkan oleh almarhum bapak saya. Jadi pun bapak baheula sok cerita ka abdi Pak, Mef, lamun ayeuna Indonesia geus merdeka, lamun baheula mah wabil khusus sebelum merdeka dan walaupun setelah Indonesia merdeka, margi ibu bapak sanaos Indonesia dinyatakan merdeka na 17 Agustus tahun 45, itu berarti begitu merdeka Indonesia bebas tanpa gangguan, tanpa gejolak. Memang Indonesia merdeka tahun 45 tanggal 17 Agustus anu kamari sababaraha bulan kurang diperingati hari proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Aya warani urang dia kakiai ribut sia wani. Kira kok kudu Indonesia maneh cek dari malain kakiai Indonesia we. Tahun 45 merdeka, tahun 48 terjadi gejolak pemberontakan. Tahun 60 sampai tahun 62 puncaknya sampai tahun 65 terjadi pemberontakan, padahal Indonesia terus merdeka, termasuk pembunuhan yang dilakukan oleh sekelompok manusia yang tidak mengenal Tuhan, kelompoknya ATS, yang berani membunuh beberapa jenderal yang kemudian dibuang di lubang buaya di Jawa Timur, di Surabaya. Bukan tidak ada terjadi pemberontakan, bahkan beberapa puluh para santri pelajar Islam
bahkan guru ngaji kiaina, sempat ada beberapa tokoh ulama yang berhasil dibunuh oleh kelompok mereka itu. Ayeuna Indonesia rada mendingan, baheula mah kacona minta ampun, jelema ngaji teu meunang, belajar Al-Quran teu meunang, kumpul-kumpul mempelajari Islam teu meunang, boro-boro aya madrasah bebas ngaji terbuka sehingga ayeuna susah minta ampun. Jabomo poek penerangan listrik can aya, penerangan ngaji nganukur make paku teplok, lampu teplok na ogenan meunang nyieun sorangan, mulung jang leunleun sumuna ge bunglon urut sepeda dikeureut dina urut kalengcet disumuan belaan nyoehkeun calana kolor bapakna barudak atawa urut kaos box senu butut ngan leuheung minyak tanah baheula mah diobral murah bari loba di mana-mana di Indonesia. Beda jeung ayeuna Indonesia na beuki lila hese mangan meunang minyak tanah dina aya na ge saubeud-ubeud. Berarti mah minyak tanah ditarik teh amih lebih menyenangkan masyarakat, lebih irit, lebih ekonomis, ganti pakai gas. Nyak mimiti nama ayeuna gas makin hari makin sulit, semakin sulit semakin mahal. Balik deui kana suluh hese da kebon ge geus beak dipake imah, ieu ge leuweung so teh pedah nyingcet we pangtukangna aing ge nyaho urang ababad heula ieu mah. Kakara abdi ceramah salila bulan mulud ayeuna kudu ngaji di leuweung anu sampahna ge teu kaburu disapu-sapukeun acan ge. Tapi kan bae itu masalah tempat anu penting ada fadilah dan hikmahnya, ada asarnya. Pasti itu bakal lebih bermanfaat daripada peringatan Maulid Nabi, peringatan Sumpah Pemuda dilakukan di tengah-tengah kota bari teu aya asar, teu aya perubahan sikap. Mending keneh di kebon we bari poe, bari loba eurih deui. Untung orai hejo orai kobra ogenan. Tapi aya asarna, aya hikmahna, mudah-mudahan alhamdulillah. Mudah-mudahan pemuda hari ini bisa membuka cakrawala pandangannya jauh, bisa memandang ke depan untuk kepentingan agama, demi kepentingan nusa bangsa dan negara, demi keamanan, demi NKRI yang utuh. Setuju? Setuju? Kata bapak saya kapungkur mifbah ulama hayang ngaji nepi ka hafal Fatihah nepokana tamat waladhdallin teh wah hesek na minta ampun kudu dagang nyawa siap mati siap hidup. Nu paling dimusuhi, nu paling dibenci oleh para penjajah, teu aya manusia nu paling dibenci dijadikan target pembunuhan oleh para penjajah dulu kecuali ulama, kiai dan guru ngaji, ditambah masyarakat Islam yang pro ikut mendukung pergerakan perjuangan para ulama untuk bela agama bangsa dan negara. Siapapun rakyat anu pro kiai, sahawae rakyat anu pro ka ulama, sahawae masyarakat pro ka guru ngaji, namun ku abdi diri cek satu persatu, khususnya warga RW 10 we di dia, urang Lengo Bantar Sari, aya sabara orang umat Islam nu hafal Quran. Padahal insyaallah kelurahan Bantar Sari khususnya RW 10 insyaallah sadayana beragama Islam, insyaallah. Betul apa betul? Ya Pak RW na sumping teh. Insyaallah Pak RW na aya. Pak RW ieu di dia aya penduduk anu non muslim di RW Bapak atau nepi teu aya. Jadi sadayana beragama Islam. Luar biasa. Sadayana orang Islam, cuma mungkin Islamnya rupa-rupa. Aya nu rajin ka masjid, aya nu solid diajak salat di masjid. Ieu beda kiceupna katingali ya. Aya nu Islamna taat beribadah, aya oge anu Islamnya
haram jadah. Ya maklum Islam kan macam-macam, tapi lain agama nu beda-beda, itu mah individuna pribadina. Sebab faktor hidayah, faktor taufik tidak bisa dipaksakan kecuali hanyalah dionder taktis oleh Allah Ta'ala. Teu aya kiai anu mampu mere hidayah ka manusia anu ku Allah disasarkeun hidupna. Moal aya ajengan ulama anu mampu merubah takdir nasib, merubah manusia yang tidak baik menjadi baik, nu koret jadi berehan, nu ngedul ibadah jadi rajin ibadah, anu kurang ajar ka indung bapana jadi anak-anak nu paling pandai menghormati menghargai ibu bapana. Tidak semua orang Islam bisa beramal sesuai dengan aturan Islam dengan baik. Masih seorang umat Islam anu can mampu mengamalkan ajaran Islamna dalam kehidupan sehari-hari. Saya penasaran cek abdi, Pak kumaha ipangna baheula hese ngaji gitu. Ya temenan kan kadenge we baheula mah aya nu ngajarkeun bismillahirrahmanirrahim, kanyahoan ku penjajah tembak mati di mana wae papanggihna. Ibu-ibu kapungkur mah baheula baheula ibu-ibu baheula mah lamun aya waktu rineh waktu salse ka budakna teh nu leutik, budak geus mani geus dahar memeh belajar ngaji ka madrasah biasana jam 5 paling sore setengah genep. Budaya orang kota Tasik, orang kabupaten Tasik baheula rame belajar Islam di madrasah, di masjid, di surau, ka ustad, ka kiai, terus kantenan di pasantren mah. Eta lamun sore-sore dacan berangkat ke masjid kupun biang budak sok dikumpulkeun kaleresan indung abdi mah bubuhan jelema baheula anakna loba ceu. Pun biang anakna 12. Wios nu nanyakeun ge bisi hayang nyaho we. Indung abdi mah anakna loba 12. Bari anak-anakna tiap tahun terus we. Pasti tiap tahun anakan deui, setahun anakan deui. Paling lila jarakna 1,5 tahun. Jarang ti adi kalanceukna ti lanceuk ka adina nu beda 2 tahun jarang. Nepi ka adi lanceuk teu puguh potongan bingung lanceukna mana adina mana. Nepi ka abdi mah jeung pun lanceuk sakola oge dibarengkeun. Da ukur beda saeutik teh padahal mah puguh adi lanceukna. Sakola wae timiti sakola SD abdi mah jeung pun lanceuk nu pangdeuketna dibarengkeun sakola. Sabab awakna sarua tuh. Lalaki teh aya 7 mah budak pun biang ngajalajar ieu. Etas asar geus dibere dahar teh sok ngajajar. Kudu kalieu sampean teh puntennya ka ibu nyentokeun. Tuluy kupun biang dari papa ipan lamun budak 7 teh berarti geus 14 sukuna. Ditepakan tuur teh kupun biang. Perang pring prung sauna eno perangnya perang di pangadegan. Mun geus beak teh euy deui. Surune puyuh hayam jago babaranten dikecek-kecek kucubung kuluwak dugel mintel jinel anu geus jinel kudu nikel sampean. Nu can jinel mah can nikel kudu yang hunyar kieu. Osok ibu kabungur kitu nya sepuh osok aya tara. Emak-emak baheula osok itu tara. Nu ayeuna nu geus teu apageun nu baheula mah biasa eta. Teu ngarti eta abdi ceuk teu babeul. Naon maksudna eta kolot make perang pingpung kitu. Diterangkeun henteu, dibejakeun henteu, dihartikeun henteu da eta mah siloka. Ari kolot baheula mah sok ngadidik ku silid mapatahan ku siloka mun nyarios tara togmol tapi pasti aya maknana aya maksudna. Begitu abdi dewasa usia leuwih ti 18 tahun 20 tahun ka dieu kakarek abdi ngarti si horeng eta teh lain lalaguan ulin lain heureuy mere papatah ka anak mun pareng anakna panjang umur sing pengkuh dina pamadegan kudu cinta ke tempat kelahiran tanah air sing apal wawuh kanu nyieunna sing iman ka Allah
tapi ngaran resiko nyekel agamanya kalau bener pasti Allah nyieun musuh nyieun lawan. Allah teu nyieun jelema nu bageur wungkul di dunia teh, nyieun jelema teh dua rupa, nu iman jeung nu kafir, nu bageur jeung nu koret, nu kasep jeung nu goreng patut, nu geulis jeung nu ruksak. Nepi ka ayeuna ge jelema mah kabeh ge dua-duanya siang lawanna wengi, luhur lawana handap, panjang umur lawana ponok umur, beunghar lawana miskin, boga gawe lawana pengangguran, bungah lawana susah. Sawaktu-waktu manusia aya waktuna ceurik aya waktuna seuri. Anggota badan ge kabeh loba nu dua-dua, panon dua, liang pangambung dua, cepil dua, lengan dua, tak-tak dua, suku dua, susu dua. Loba anggota nu dua teh. Malah aya keneh nu ku abdi ngahajat tadi disebut naon cing? Naon aja? Sigi kanyut, masya Allah. Aya ibu-ibu nu luas, abdi wae teu luas, matak diliwatkeun teu luas eta nyebut kanyutna. Abdi mah teu wani kudu nyebut kanyut di depan umum teu sing caduna ge. Matak eta mah pedah nyontohan ibu we panglah nyebut sigi kanyut jadi ka bawah. Teu luas nyebut sigi kanyut teh abdi mah sabenerna. 12 tahun teu aya keramaian acara pengajian terbuka, nembe ayeuna terinspirasi ku para pemuda Karang Taruna Sasuhunan kerjasama dengan tokoh masyarakat sehingga ngayakeun pertemuan ayeuna. Mudah-mudahan menjadi awal kebangkitan di kampung ieu di kelurahan ieu. Amin ya rabbal. Mun aya kebon awi wungkul disebut nate papringan, hartina paawian, pedah lemurna kebon awi wungkul. Prang pring prung, ari prung teh artina maju ka medan laga, prung teh maju ka medan tempur, prang mah perang, pring mah awi, ari prung maju ka medan laga. Sabab baheula rakyat Indonesia ketika dijajah oleh para penjajah Belanda, umat Islam ngalawan penjajah make alat sederhana, make bambu runcing heul awi diseseuketan. Minangka pangwewahana boga senjata dorlok. Ai dorlok teh hiji-hiji senjata nate peluru nate asupkeun heula, tuluy dicolok digere kakarek dor mulung deui, asupkeun deui. Atuh sababaraha menit sabot mulung jeung asupkeun dor, ari senjata lawan orang Belanda. Geus make bom batok, make bom atom, geus make laras panjang, geus gableg brand, geus boga seten anu peluruna bisa 100 200 sapunuhna dina awak dikongkorongkeun, disolenangkeun ka dieu pada teh peluru cok. Oh lama bulan lama geus boga senjata nu kitu. Ka dieu teh sabaratus peluru teh tinggal mencet teh palatukna. Mata karek ngabunuh rakyat Indonesia nu teu tunduk ka penjajah, sakali mencet tinggal murudul we disapu bea. Ayeuna rakyat Indonesia ukur colokeun sok dor. Kemana dinengan salongsong ngapun asupkeun deui dor. Allah rumusna dorlok ngalawan stand kudu meunang. Dikecek-kecek kucubung, ai kucubung teh tungtung bedil paragi bijil peluru ngaranna kucubung. Kucubung kuruwak bugel mintal Cina. Lamun peluru keluar tina kucubungna, komo senjata laras panjang senjata api di mana kena objek sasaran nu ditemakna. Siapa yang jadi sasaran? Ya rakyat Indonesia termasuk nenek moyang orang nu ayeuna geus wafat kembali menghadap Allah taala. Disasar ku peluru Belanda dor kusak we nu matak ku kolot baheula sok diomong-omong. Perang pring perung saunaena perangnya perang di pangadegan surune puyuh hayam jago babaranten dikecek-kecek kucubung kuruwak dugal mintal jinal. Mun segrek diterjemahkeun bahasa aslina akur jeung kieu kolot anaking ma jeung bapa nu geus bobolokot ku kesang
hayang nepi ka merdeka teh lain enteng, lain ukur berkorban tenaga pikiran, nepi ka nyawa kudu siap begalan pati ngalawan musuh demi kemerdekaan bangsa Indonesia. Omat usian kemerdekaan saalus-alusna ulah dibikeun deui ka bangsa deungeun ieu nagara ulah jatuh deui di tangan penjajah. Lamun sehiji waktu Indonesia diobok-obok, dasar negara diobok-obok, agama mau dirusak, Pancasila mau dirusak, rakyat Indonesia mau dijajah, siapapun penjajahnya, seolah-olah orang tua kita berpesan, pertahankan negara kemerdekaan Republik Indonesia iya, negara kesatuan Republik Indonesia iya betul-betul harga mati. Kata-kata NKRI harga mati lain cuma slogan, lain cuma lipstick, lain cuma omong kosong, lain cuma bahasa-bahasa pujian wongkol, tapi wujud nyata dina jiwa dan gerakan kita. Wajib rakyat Indonesia kudu mempertahankan kemerdekaan nu di jerona masyarakat nama jemuk dengan ketuhanan yang Maha Esa. Lamun nganggo bahasa agama eta teh aya kalimat la ilaha illallah, kalimat tauhid. Ruhnya dasar negara, ruhnya Pancasila adalah ketuhanan yang Maha Esa. Lamun satu saat negeri ini mau dibikin kacau, akan ada lagi penjajahan baik terselubung atau terang-terangan. Umat Islam kudu meningkatkan kewaspadaan, rakyat Indonesia kudu boga giaroh, pemuda jangan tinggal diam, harus bangkit, bela agama, bela bangsa, bela negara demi keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Mun disunahkeun mah eta teh siloka papatah kolot teh kacida bermaknana, kacida halusna, ngan kadienakeun loba teu ngarti malah tarara aya mah kolot kikituanana oge. Sok kaceplosan we abdi teh bahasa teh kasar aing, tapi tidak ada niat kibir para lundaya. Itu bahasa sehat menurut bahasa keluarga saya. Abdi lahir di keluarga nu kasar pisan. Saya memang makhluk kasar. Bukan makhluk halus. Bahasa na kasar memang ibu abdi ngomong na kasar. Ibu abdi almarhumah aslina orang Tanarah, orang Banten, dekat ke makamnya Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani Al-Jawi At-Tanaro.